hasilu kalamihi lan utawi hasil kalami musannifiku anal ma'iyata satuhune sifat bareng bil ilmi kalawan ilmu tastalzimu atawa geus teu mameureun fasanu malam yablug yazwaquhu taslimu maka utai kalakuan wong kang ora tumega apa pirang-pirang rasa nesimaniku pasrah. Wa idza lam tarawul hilala fasallim li unasin yarauhu bil absar. Tatkala ora ningali sira kabeh ing bulan sabit maka pasrah bae sira kadue pirang-pirang manusia kang pada ningali ya unasu ing hilal bil absar kalawan pirang-pirang paningal. Wabillahi taufiq kula niku tetep kalawan Allah utawi pitulung. Jadi sanggeusna ku urang dibahas tentang ibadah orenganan aya klasifikasi, aya anu datang kana ner-neran syariat. Iyalah nu sok ngajinangan mingguan doang teu pernah mondok. Eta mah ner-neran. Aya mantep nyana dina syariat, iyalah nu geus mararondok. Aya nun ngalengkah nyana tina syariat hayang coba-coba ngalaksanakeun syariat dengan mantep ngaranna thoriqoh. Aya anu wusul aya nu henteu berthoriqoh tergantung kumaha kecerdasanana. Aya nu ngan 1%, aya 2%, nu 10%, 20, tergantung kumaha jelemana be urusan cerdas jeung henteuna. Aya anu cerdas usullah ilallah. Iyalah jelema-jelema anu ku Gusti Allah dijelaskan melalui ayat suci Al-Quran, ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Wali pokoknya asal geus usul wali moal kanyahoan kecuali bangsana la ya'riful wali illal wali. Lamun urang nyaritakeun tentang perjalanan dina ngaji haju datang bae, haju datang bae, sebab urangna diuk bae ngaji dongeng makan 15 tahun 20 tahun balik nyana nama dirinya bae balik berangkat norekat tuh tlak usul wali nyana nama didinya bae. Eta mah metode cara nyaritakeun Jogja ge bisa. Jogja di dieu dek jalan mana, ah lewat Bandung, Bandung terus ke Banjar, di Banjar terus Wangon, di Wangon mampir ngabaso. Teh jauh jalan datang ke Jogja, jelemana di dieu bae. Berangkat urang coba ge ka Jogja. Nya jalana rusak, nya lapar, ban kempes, tunduh deui. Sanggeus nya tunduhnya ban kempes, duit leungit deui. Waduh, eueuh jang dahat. Urang keur diuk di sisi jalan, datang-datang anu nampiling bae pajar musuhnya. Aduh, suwe jasa suwe. Suwe jasa. Aduh. Ya Allah, ya Rabbi. Eta perjalanan ngaranna. Eta perjalanan ngaranna. Berangkatlah orang naik mobil, aduh aki pareum. Geus pareum aki klakson teu jalan. Aju ieu deui pitingna pegat, mana peuting poek lampu ieu perjalanan. Ngendong di mana ngendongna ke hotel kudu mawa duit, ka imah batur moal ditarima, masjid dikunci. Aya musola eueuh cai anu WC-an. Ieu perjalanan ngaran. Coba eta, Masya Allah, barang datang ka Jogja nu dituju ku urang hareueuh. Tadi nagan dek dahar di dinya, nek minta ongkos jang balik di dinya, nyanana eueuh. Imahna dikunci. Malah amanat di kata tanggana besi aya sahabat ulah diasupkeun. Waduh, suwe ngaran. Eta kos kitu perjalanan. Urang ngadenge perjalanan umroh ngeunaheun jasa, oh naik pesawat, oh naik datang ke Mekah, waduh terus tawaf terus sa'i terus ke hotel dan lain sebagainya. Coba laksanakeun. Datang ke bandara lapar, nu mere dahar eueuh, urang Arabna dek ngecek paspor urang seserian bae. Sulit jasa mobil can aya, aduh mana lapar, mana tunduh perjalanan ngaran. Begitu orang ditaekeun ka mobil pamimpin urangna eueuh. Puyeng. Aya aya nama digigireun urang hees bae. Urang can nyaho jalan nyana hees bae, nanyakeun nyana hees bae. Supir deui kudu dibere bakcis. Nyaju bakcis tadi bere diliwatkeun ku nyana lain ke Mekah ka Syria. Terus kita perang mah datang ditembakan bae ku ISIS. Aduh, ya perjalanan ngaranna eta. Perjalanan. Aduh, dibalikeun ke Mekah can boga hotel. Ya pemimpin eueuh, urang kudu nyewa hotel mending mun boga duit, eueuh duitna. Deuk kumaha coba? Hes di handapeun jembatan. Diburak-bari ku askar. Ruh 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 ruh. Ayo coba deuk kumaha urang? Ka Mekah urang ka Masjidil Haram. Lapar dan lain sebagainya, saha nu mimpin tawaf, saha nu mimpin perjalanan. Eta kos kitu perjalanan. Eta mah can sakumaha. Ieu ieu mun urang ngalalakonkeun bo aing ieu lalakon kawin jeung masia bo luar biasa ieu. Tadina masia embungeun ka aing. Anakna ngadengekeun bungeun-bungeun, ajuk bisa daekeun aing melet. Masih adakeun ka abah teh dipelet ku aing ku abah. Adana daekeun mahal mayarna ge. Di mana pelet si Soka? Eta perjalanan ngaranna. Datang ke aya sia teh ya aing capek sebenarnya. Perjalanan. Eta kos kitu perjalanan. Ya Allah ya Rabbi, KBG dilaksanakeun mah kabeh boga perjalanan-perjalanan. Ulah neuleuh buya hasil kos kitu, ulah neuleuh almarhum hasil kos kitu bangun tenang amat, ulah neuleuh Gus Dur hasil perjalananana tanyakeun, ulah neuleuh Habib Rozak huntuna ka mana kuari. Eta teh loba ngadahar pempek sebenarnya mah. Tuh kan perjalanan urang lamun nyaritakeun ngaji mah aju datang wae, euy jadi wali bae. Balik bebe ja ka nu di imah. Urang woi aing geus jadi wali cek kan. Tadi ngaji. Perjalananana masyaallah mantap klasifikasi. Tetep bae tuh. Kueri masantren geus masantren pinuh ku ilmu syariat. Dek ngalaksanakeun ilmu syariat melalui jalur khusus. Nu tadina salat salat biasa bae kuari mah hayang salat nu bener-bener salat. Kangjeng nyarita sallu kama raaitumuni usolli, urang mangan ngabahas teh gerak-gerik Kangjeng Rasul be. Tingali salat kaula tuturkeun gerak nangtungna kieu rukunna kieu sujudna kieu itidalna kieu nempi ka dinya. Kunaon atuh teu dibahas jerona khusus. Maka perjalanan khusus Kangjeng Nabi mah di mana-mana aya bingung urusan dunia salat. Salat 2 rakaat fasalli. Di mana aya urusan akhirat sholli fasalli, berarti melalui salat ruhani naik munajat jeung Gusti Allah. Bibisikan jeung Gusti Allah, karasa jeung Gusti Allah hingga aya petunjuk ti Gusti Allah. Urang boga kabingung salat, Masya Allah munajat jeung kuntilanak. Aya begitu Allahu Akbar kabayang, waduh lalakon-lalakon kuntilanak. Urang ku sabab naon? Can dibersihan. Iyalah perjalanan ngaranna ngabersihan, perjalanan bersihan. Atuh urang mun nyaritakeun ngabersihan moal kaluar ti tilu. Hiji mujahadah, nomor kadua riyadhah, katilu datanglah musyahadah. Moal datang ke musyahadah lamun teu mujahadah, moal bisa riyadhah lamun teu mujahadah. Artina mujahadah merangan nafsu, artina riyadhah ngajar nafsu. Kunaon si ai dahar hayang nu ngeunah bae nafsu, ajar gerak, ajar gerak. Kunaon si urang hayang hees bae boro-boro tipe tingker ngaji ge hayang hees bae, tembak gerak ge, perangan ge, tembak. Tah mujahadah merangan nafsu, ngajar nafsu. Ulah dieuwekeun nafsu perangan kena lunak. Pan eta teh ngan ngomong doang, coba lakukeun ku urang. Hiji ulah dahar di mana can lapar, ketika dahar ulah sebe-sebe mujahadah. Ngaranna peuting urang tunduh bae, perangan ku urang cik benta di ka Allah keun. Cukup bae urang bari maca sholawat bari diuk perjalanan. Ketika kaganggu lantaran loba babaturan nu ngajakan ngobrol atuh moal datang-datang ka Gusti Allah. Ah urang singkiran ieu babaturan urang uzlah ngaranna. Perjalanan ngaranna. Hirup ku ari mah teu ancul-anculan neangan dunia, ah urang konaahkeun we atuh ayeuna mah supaya terjadi zuhud. Urang konaakeun hirup saaya-aya naon nu aya we heula urang gunakeun ge jang kakuatan ibadah, ujung-ujungna bakal jadi zuhud. Moal zuhud lamun teu dikonahan heula ku urang. Riyadhah ngaranna. Mulai perjalanan bisa sabulan jago. Ulah wali-walian. Buh ieu mah asal nyekel tasbih, buah daya tasbih make udeng-udeng we. Wih, toriqoh. Toriqoh. Giliran meminta duit ke murid toriqoh. Aya berang dari SMS toriqoh. Kumaha ya toriqoh jadi nyasar kieu. Bebenangan lain Allah jarang da. Ieu tah. Teu puguh nu nuduhkeunana. Malah mah cak guruna mun si aya mah rangda nu hiji deui jang mama atuh. Ieu mama bloon ieu mama. Geus mah murid ngaco mama ngaco deui. Ngaco kabeh. Teu sok geura perjalanan anak syariat ngan dimantepkeun supaya timbul rasa. Nu tadina urang Allahu Akbar teh sakadar makna lugot utawi Allah iku kang Maha Agung tah mah dilugotan. Encan asup kana jantung. Ketika urang maca bismillahirrahmanirrahim kalawan nyebut jenengan Allah anu Maha Rahman Maha Rahim atuh mah ngalugotan. Alhamdulillahirabbil alamin utawi sakabeh puji ku tentu ka alam kabeh pangeran kang Maha kabeh Ar-Rahmanir Rahim kang Maha Rahman tur kang Maha Rahim Maliki yaumiddin kang pangeran dalam dunia kiamat iyyaka na'budu ing iya tuan na'budu ibadah ingsun sadaya wa iyyaka nasta'in lan ing iya tuan jaluk pengawas tong ngalugotan santri ge bisa sageus lugotan bisa baca bari salat ngalugotan asal aya makmum bisa dilugotan ku makmum di tukang je teu ngalugot nu kos kitu mah aya nu mana karasa ieu maca Quran kalam Allah teu sembarangan jelema dibere kuat maca Fatihah berikut nangtungna Ayalah pitulung Allah. Geus lain urang tah. Teu aku tah. Melalui pitulung Allah, Allah nangtungkeun kaula. Mere nyidakepkeun, mere bisa maca, seakan nu maca lain urang, tapi gerakan-gerakan ruhani nu menang Allah ngagerakeunana, lain dihayal tapi karasa. Jah hakikat mah urang kajen kukumaha genang Allah, ngan urang mah kakarak carita sungut. Encan make hate. Berangkatlah ke Allah, Allahu Akbar ngeunah. Kok teu kadeuleu Allah na kahijab. Naon nu ngahijab mata deudeuleunana tadi dek ngaji neuleuh bujur gede. Ngagitek-gitek. Make baju namanya ketat jasa. Dihareup apemna beubeulahna kadeuleu. Atuh beuki jero bae. Atuh Allahu Akbar teh ai sungut mah Allah nu Maha Agung. Kunaon mata hate neuleuh ka beubelah nu tadi. Anu teu beres. Mata horeng jadi hijab. Ketika deudeulean nu sejen, ah mata ieu ieu ku urang kudu diriadhoha mujahadah. Ngadenge suara-suara keur peuting mantes muludan ceramahna ustazah bo kurang dideuleu make maca syiiran-syiiran suarana bagus gitekna luar biasa muludan ti ditu nama tapi pan kadenge suarana jeung gitekna urang begitu salat subuh Allahu Akbar Allah nu Maha Agung cak sungut tapi hate kararasakeun deuleu gitekna jeung suara ustazah nu keur peuting muludan apa naon sih eta tuh kan oh hijab berarti teh geus ruhani teu bisa neuleuh ka Gusti Allah teh hijab mata hijab ceuli hijab irung hijab sungut hijab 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 oh sababaraha dimensi hijabna teu karasa torikoh tandang janga bersihan eta sok dira bersihan ku cara bertorikoh etalah ngabersihan batin mulai setik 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 engke dibere ku Gusti Allah rarasaan lain deui kok rarasaan lain deui kunaon beda ya aing rarasaan beda kumaha aambean rada aya bau menyan ye lain deui aing barang norekat bau menyan ye orenganan tadi keur beurang aya nu pae aya pocong urang lamun nyaritakeun di meja mah bari ngaji kieu aju urang biasa bae laksanakeun mulai ngalaksanakeun urang ah deka Allah aing loba manusia ngaganggu uzlah aing leletikan di kamar sorangan boga kamar khusus ketika teu boga kamar urang ah aing memaning di masjid sorangan atau di musola sorangan be atau di luhur para sorangan be cak Muhammadiyah nanaonan emang Allah aya di luhur para tuh kan teu ngarti kan nya emang teu ngarti deka Allah salat emang Allah di luhur para deka Allah salat emang Allah di gunung Allah mah di mana-mana aya cekel ku urang sungutna soekeun sia aing mah uzlah teh deka Allah lantaran loba gangguan menghindar tina gangguan deka Allah fokus jadi imam aya anak jeung pemajikan kadang-kadang urang salatnya napan ngalendotan urang tungtung nama pan ajuna mah lain tahajud asyhadu alla ilaha illallah nu ngacung ieu pan nu handap nu ngacung ieu pan bahaya ai bahayana mah teu nanaon atuh anakan deui engke ka dituna ajuna mah lain lain tasbih nu diguling-guling tuh sia maju seuri bae tasbih eta nu hiji nu dua bau mah tasbih otomatis. Aduh dek usul kumaha lain usul ilallah atau usul eta. Mulai wari urang menyendiri hirup teh. Menyendiri teh aja boga maksud ka Allah. Kan aya jelema menyendiri sieun ka hansip, aya jelema menyendiri sieun ka anu sok nagihan kreditan teh naon garang-garana? Naon garah? Tuh, sia pasti sieun sia ka eta kan. Nu matak sia nyebut ge aing ge nyaho sebenarnya mah. Sia sieun ka kolektor heuh. Ukur di hati sia ge sieun. Kanyahoan besi aya, aduh batak datang. Nah, menyendiri sieun ka hansip, menyendiri sieun ka polisi, menyendiri sieun ka kolektor, menyendiri besi aya nu kolot. Menyendiri macem-macem besi aya babaturan. Eta kan motif urang kos kitu. Ieu mah menyendiri ka Allah. Oh, jadi aya nu menyendiri motifna beda-beda. Ya mendek ka Allah embung kaganggu. Disederhanakeun ku urang ku ari urusan makhluk dunia, diajar nafsu na ku urang. Setik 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 asal urang arah kadinya Allah selalu mere bae. Urang keyeng hayang ngaji nahu bisa bae maca. Urang keyeng hayang ngaji bilaga bisa bae nyaho bae ka muqtadal hal. Keyeng urang teh ngaji fikih Fathul Muin wudu salat marapih. Kekeyengan urang, urang keyeng hayang belajar politik atuh engke jadi PAC PAC bae mah bisa. Ayo geura ge. Urang keyeng ieu teh jadi PNS sekali gagal, dua kali gagal, tilu kali mah bisa bae. Sok geura ge kakeyengan urang keyeng hayang ka Allah dideleukeun ieu ku Allah datang ka mana sia mujahadah, datang ka mana sia riyadhahna. Ternyata orang bebeneran dibere ku Allah ner. Urang nama diuk keneh ku aing datang ka ner. Perjalanan nama datang ka ner gitu emang kumaha. Ketika orang menyendiri zikir ka Gusti Allah dibarengan ku tafakur ku urang emang eueuh gangguan. Bakal jasa aya gangguan nafsu nafsu nu aya di awak urang diwujudkeun ku Gusti Allah. Mulai pocong lah, mulai kuntilanak lah, mulai genderuwo lah. Urang boro-boro neuleuh kos kitu kakarak aya suara doang korsek-korsek. Urang geus sorangan la ilaha illallah la ilaha illallah sorangan dia urang sorangan la ilaha korsek-korsek. Rada leutik suara la ilaha illallah la ilaha illallah korsek-korsek la ilaha illallah la ilaha illallah korsek-korsek sadaqallah. Norekat pan geus jadi nama la khaufun alaihim walahum ya anu kakara ku korosekan doang geus sieun urang geus ah besi ngabentuk ngawujud di hareup saha nu nyaho deres pun haju teu muka mun muka pocong truk aju muka lurah hehe nutup deui. Barang orang geus santai sial parenganan ucing ku budak santri beheungna di talian make ngantong keresek atuh nya lulumpangan kosrek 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 coba pajar jurig bae kan ku urang. Nah teu lulus mesti aya bae ngaran-ngaran nyorangan deuk ka Allah. Contoh urang sorangan bae di jam 12 jam 1 jam 2 nonton main bola di TV eueuh sieun sebab setan teu ngawujud. Jacak setan teu perlu digoda tah mah geus kagoda malah aing nu kagoda ku nyana sial. Cak setan aing kagoda ku nyana. Aing mah sieun nyana mah henteu. Aduh gedean nyana jurigna. Setan geus teu sieun. Sok geura jam 11 bae urang wudu urang masjid sorangan. Jago datang ka teu sieun bae ge. Pembawaanna lain deui padahal jam 11 main bola mah di imah sorangan bae nonton main bola teu sieun. Datang ke jam 3 malah ngomong, "Ya aing keur peuting sorangan bae una naon?" Pasti eueuh naon, emang nyana jurigna. Tapi coba urang di masjid sorangan. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kotek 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 bugu jandela ku angin. Kotek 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 kotek. Wah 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 wah. Tadi nyalateun di dieu. Kunaon deuk Allah mah kos kitu? Nafsu urang embungeun dibawa ibadah. Ngabentuklah mimiti rasa sieun nafsu ngaranna. Sebab awak urang embung rusak, pan embung rusak nafsu teh nafsu. Embung rusak awak teh nafsu ngaranna. Lapar hayang dahar nafsu ngaranna. Embung perang besi paeh nafsu ngaranna. Nah, nafsu eta lah diwujudkeun ku Gusti Allah melalui suara-suara. Urang keur tenang-tenang zikir di masjid atau di makam, aya suara. Habib. Habib. Apa lu? Habib. Apa lu? Habib. Kok terus-terusan gua pulang ya? Pulangnya. Eta jan sakumaha mulai aya kebenaran orang cicing di makam atau di masjid, masjidna dua tingkat, ucang-ucangnya nah sukuna ka handap ka urang ka dieu. Hi, naon eta? Cek nyana, aku jin. Ngapain lu di situ? Sengaja nemenin lu. Gua nggak mau ditemenin sama lu, tapi tetap gua mau nemenin aja. Pulang, pulang, terjadi. Itu perjalanan ngaranna, perjalanan mah kos kitu. Wuh, makaning bertorikoh makan kudu loba ka makam. Kudu loba ziarah peuting beurang. Norikoh mah kudu di mana bae ngelobakeun ziarah. Sebab naon? Ruhani urang supaya lunak, supaya leuleus. Sebab urang lamun cicing di mall bae karasakan ku urang. Karasa teuas. Urang cicing di kantor bae teuas. Kurang cincing ula-ula di kantor BPN, di balai desa bae teuas teh. Cicing bae di masjid lain deui kan. Sebab naon? Ieu teh geus lain deui posisina. Urang cicing di lapangan main bola lain deui. Tapi urang cicing kuari ayeuna di lapangan masjid di hareup lain deui. Beda motivasina, beda maksudna, beda perasaan. Cicing urang di mall kos kitu bae, cicing urang di mosola beda. Beda. Tujuan urang ge ka masjid beda-beda, ndek ka mall manu, ka masjid manu dan lain sebagainya. Nah, kuari mah kuat urang, mulai deh juri geus sadaekna sia. Mulai geus dibere tah. Jurig-jurig suara-suara dan lain sebagainya. Ya, ayo sia. Eueuh nu paeh ku kuntilanak. Paling ge pingsan doang. Aing ge hampir pingsan. Tapi dibere teger sia makhluk Allah, aing makhluk Allah. Sia ciptaan Allah, aing ciptaan Allah. Aing mah deuk ka Allah, sia mah jurig setan. Mulai urang teger geset. Segala rupa teger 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 nyana ge aing geus teger-teger teuing mah ka urang. Ngagodana babaturanna ge di kamana sia? Nek ngagoda itu tuh. Da, teu bisa digoda nyana mah. Aing geus terus-terusan ngagoda teu teu bisaeun. Coba ku aing, hayang nyaho geus sia panas neuket jana mah. Barang datang, bener panas ya kan. Bebejan lagi perkumpulan para syaitonir rajim. Ya oh, teu bisa digoda ya. Heuh, panas aing geus ngagoda rupaan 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 teu bisa teh teger jasa. Heuh, urang bebeja ka pimpinan urang yuk. Ayo bebeja nya ka MPR. Ayo MPR cenah ge DPR, MPR sarua cenah ge. Oh, bebeja. Coba aing. Coba turun ti pusat. Langsung ke handap. Coba urang tongton, anak buahna nonton. Begitu nonton tetep aja la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Terus nyana ngagoda ngagoda. Ah, sia teh ngelai nyana bener oge ieu. Hebat ieu mah. Geus sakalina datang ka Imam Syafi'i dicolok pan ku Imam Syafi'i. Jes, curig sia, buta setan. Imam Syafi'i mah bisa nyolok setan. Urang mah kakalak nyolok mah eta bae. Iya kari mulai dirinya teger jasa. Tidinya lah geus teu sieun ka makhluk halus, geus teu sieun ka sasa, geus teu sieun ka jelema, teu sieun ka hewan. Nu mantak urang teu sieun ka hewan, hewan aku urang dihormati. Ketika urang noriko aya sireum dihormati ku urang. Aing makhluk Allah, sia makhluk Allah. Sarua sireum ulah pada ngaganggu, geus bae sia-sia aing aing. Nyana dihormati nyahoeun. Ngarayap ka orang pek bae dek ngarayap mas tapi sia ulah ngaganggu bae ka aing moal dek. Nya ge nyahoeun aya asma Allahan di awak urang. reungit dan lain sebagainya. Mulai nafsu dirupakeun orai. Di masjid aya orai kan aneh. Jalan mana orai gede? Baheula aya keur Jumat ya mah, keur Jumat ya, keur Jumat. Aya orai ka almarhum Abah, kadeuleu ku salah saurang kaget. Makanya mulai setar salat Jumat, orai hidung ngabelit di dieu ka almarhum. Nya molotot bae kieu ye. Tapi eueuh sorangan. Geus Jumat bebeja ka kula. Kula neuleuh orai cenah di Abah. Di mana di anu geus? Geus lain orai. Geus diwujudkeun orai nafsu. Terus indit. Nah, engke kan ngawujud ka urang orai. Set ima orai jajaden wa ima orai nyaan. Nah, iya orai kajajaden onam, begitu orai nyaan. Set orai nyaan ge moal daekeun. Moal daekeun. Kajian kumaha ge orai teh datang ka urang. Ayo sia, sia makhluk aing ngamal. Sesama makhluk Allah jangan saling mendahului. Nah, sama dengan sesama bis kota. Geus orai ge bisa. Kadang bisa ngomong urang jeung orai muka lama. Lamun urang geus luhur tapi aya aya jelema itu naon ngaranna ziarah di Baghdad nu ku kula didongengkeun. Bareng-bareng ziarah ka wali itu ngaranna Wali Abdurrazak. Lain wali ieu eta mah kebenaran akur. Coba sok aju neuleuh bae. Wah, akur. Barang salat maghrib, barang salat maghrib babacaanana teu pase. Teu pase Fatihahna cangcaya lah. Ah, berarti bohong lain wali mah ieu. Ja babacaana ge salah. Wali mah tilok anu salah babacaana. Balik nyana. Ba'da Isya begitu balik di Sungai Efrat, Tigris, Efrat, Tigris, Tigris, Baghdad. Nah, aya maung. Oh. Oh, salanga. Wah, nyala lulumpatan. Bubat balik deui ka ditu ka wali. Eh non. Maung, Masya Allah. Di mana? Tuh di sungai tugas di sisi Sungai Tigris. Dek balik bae ku ari atau dek ngendong? Dek balik bae. Ayo jeung kula. Ayo. Mana maung? Tuh, sampeurkeun ku nyana. Heh. Aing geus sabaraha kali mapatahan sia. Ulah sok ngaganggu ka tamu-tamu aing ngadenge. Muhun. Awas ya sekali-sekali deui ngaganggu ka tamu aing, awas ya ku aing. Beliau. Muhun mangga. Eh, sok gerak berangkat. Berangkat. Henteu kula dek balik deui bae cek cenah ka ditu. Cenah dek balik, henteu kula dek ngaji cek cenah. Pan cenah cek sia moal ngaji dek balik. Henteu kula nek ngaji bae ieu bisa tunduk kieu maung kunaon. Gara-garana waladhdallin. Ai sia mah ngurusan waladhdallin dodna supaya gede cak ahli qiraat doang teu diurusan makna waladhdallin. Ai aing mah dod mah teu pati diurusan, ngan hate diurusan. Ku ayana ngurusan hate maka maung sieunan ka aing. Ai sia mah ngurusanna qiraat doang, maung wanieun ka sia. Hei geura balik ka ditu. Henteu kula deuk mondok bae cek nya di dieu. Mau bekal henteu? Tuh kan. Maung dicarekan geus sabaraha kali aing. Tuh. Aya Haji Pudoli mah lain-lain gitu. Geus sabaraha kali aing nitip mun aya pejabat datangkeun. Nu sugih datangkeun. Komo Haji Pendi mah. Beuh. Aya tamu-tamu bangsa nu keren geugerakeun, bangsa nu susah inditkeun. Aing geus sabaraha kali ka sia centeng bolon sia. Teu mah kos kitu teu mah ka tamu. Aya itu mah wali tuh. Maung aing geus sabaraha kali. Besi aya tamu aing ulah diganggu. Kageteun nyana. Abdi mah deuk ngaji bae kajian kumaha ge. Ngurusan batin. Ketika batin geus ka Allah la khaufun alaihim wala hum yahzanun. Orai maung singa atuh buyut Mansur ge pan maung teu ka buyut Mansur. Singa ada sia. Ku aing sia geus ditulungan maung di Sumatera, di Lampung. Lamun aya anak incu aing anu nyahoeun ka aing, hadiah ka aing diganggu ku sia, awas sia ku aing. Ha, mangga cek maung teh moal abdi mah. Mantak urang ka Lampung ye, aya maung. Langsung wae geus urang. Buyut Mansur, maung indit. Moal daekeun dijamin ku kumaha ge. Ya abdi ye incuna. Moal. Sekali deui, Mansur. Cek maung Mansur mana sih? Mansur S. Dileg-leg. Atuh sia Mansur buyut Mansur buyut sia teu make buyut. Yang Mansur S atuh tah mah Salome ka dituna. Waduh, satu lubang rame-rame teu beres tah mah kos kitu. Nah, ieu mah keur carita perjalanan mantak. Pasa nu malam ya blug. Teu kaburu deui be. Wallahu a'lam.